Alhamdulillahilladzi bijatihi yatarahamu ibadul mu'minun wa bitawfiqihi wa hidayatihi yartaji muttalimun. Asyhadu an la ilaha illallah rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa idza quri'al qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Al-ayat. Atii'u Allah wa atii'ur rasul ulaika sayarhamullah la'allakum turhamun. Al-ayat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ahadun minkum yujzihi amaluhu wala anta ya Rasulullah wala ana illa yataghammadani Allah minhu bi maghfiratin wa rahmatin bi fadlin wa ridhain. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, brother and sister fillah, alhamdulillah, lamun mah kalaulah tidak ada kasih sayang Allah sesuai tema muanupi Pak Epi kalian asli nih wani diriungkeun sumnu maot deureun-eureun. Ini keren temanya nih, tolabur rahmah, menggapai, mencapai, membingkai, merangkai kasih sayang Allah. Diawali mun eueuh kanya hati Allah, penting ieu urang mah di dieu. Aslina kita lihat doa bacaan masuk masjid semua hafal insyaallah. Allahumma ftahli abwaba rahmatik, ya Allah bukakanlah pintu rahmatmu, pintu kasih sayangmu untukku. Jadi nu hayang menang kanya hati Allah mah wayahna makmurkeun masjid. Sebelum di ke masjid wayahna salat, sebelum di salat biasakeun salat teh jang tukangan imam sancan secara acak dan paksa disolatkeun di payuneun imam. Salat naon tah? Mantap ge deet tapi ngepret judul teh. Saeutik tapi nyiwit, menggapai rahmat Allah. Geus nu sok ka masjid nu menangkannya hati Allah mah. Innamal amalu biniat, nganiatna naon ieu teh? Ngamakmurkeun masjid rek makmur di masjid. Wah, masalah mulai. Namun bedana ustad ngamakmurkeun jeung makmur. Nu ngamakmurkeun masjid mah nu ti imah dibawa ka masjid, nu makmur di masjid mah nu alus di masjid dibawa ka imah. Saeutik bedana teh. Jika Rasulullah itu sehat, Rasulullah itu sehat lahir batinnya, why? Salah satu upayanya adalah sedikit makan. Kita tidak sehat sedikit-sedikit, taeta bedana teh, sedikitnya 2 kali. Rasulullah itu sehat karena sedikit tidurnya. Kita umatnya tidak sehat karena sedikit-sedikit. Oh gitu. Tunuh. Teu bosen ti orok sare wae. Hayang buruk panon, hayang disarekeun teu udang-udang. Maka kandungan tema kali ini Pak MC, saya tadi mengucapkan salam. Assalamualaikum. Tenang, keselamatan bagi kalian. Silih salametkeun, tong silih cilakakeun. Berhenti menghina, mulai membina. Berhenti memukul, mulai merangkul. Berhenti mengejek, mulai mengajak. Berhenti menyayangi, mulai menyayangi. Assalamualaikum. Tenang, pas datang turun tinu mobil teh sad, bade cinta, bade cikopi, bade ciherang. Caing teh cai kabe euy. Firaun teh maotna teh obat nginum. Cayung. Jeung urang dia mah harerang nyuguhan teh ciherang we. Assalamualaikum, tenang. Hujan ngagebret nu kelo wae ngiuhan manya nu cager henteu. Jelema di Bale Endah soreang Banyaran eta jelema sabar kabeh kopo. Nah dilatih macet unggal poe. Jadi mun hayang menang jodoh sabar tangan orang Banyaran, orang soreang, orang Bale Endah, orang kopo.
Tapi bieu mah lancar alhamdulillah. Sakapeung jelema dilaksonan mah harewe da biasa meureun ngadenge lakson mah, tapi ku hujan mah luncat ngiuhan jeung motorna. Entak urang nyeun UMKM nyeun lakson aya caihan. Ame jelema minggir mun dilaksonan teh. Ketika hujan orang berteduh. Di mana? Di mana we nu ieu? Syahdan terkisahkan hujan turun dari langit ngagebret ngiuhan lah ieu teh jelema teh. Tinu baseuh jadi menang nu ieu. Tenang teu? Tenang lah. Tapi nyaman teu? Belum tentu. Karena ngiuhan di teras batur. Assalamualaikum ieu. Oh musuh. Assalamualaikum ieu. Jeung Brigade CS, jeung Brotherhood dulur, jeung GBR balad, jeung Monreker batur ulin. Assalamualaikum, tenang. Absus salam, tebarkan salam, tenang. Tapi nyaman teu? Belum tentu. Tuluikeun warahmatullah. Keur ngiuhan di teras Muhajirin, pa DKM aya di jero. Sugan teh DKM. Cek DKM teh dina hordeng, Ustaz Evi. Mohon pa DKM punten ngiringuhan. Warahmatullah, kalebat. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Sarua meureun sok ngiuhan di teras baturnya mah keur hujan mah. Hiji mangsa ngiuhan. Nu dipake ngiuhanna teh aya nu bogana imah. Eta teh nu nyicingan awewe teu boga salaki. Tenangan teu nyaman, ditoong tak ku awewe teh. Ustaz Evi cenah muhun. Warahmatullah kalebat Ustaz tiris. Ai teteh di dieu jeung saha? Nyalira fitnah sih biasa di luar. Biasa teu naon Ustaz. Daripada fitnah mending mah kawin wa barakatuh. Berkah. Entak sing mineng ngiuhan teh komo di imah randa mah. Ameh wa barakatuh. Yang kita butuh kasih sayang Allah. Ai kasih sayang mah Rahman Rahim bahasa Al-Qur'ana. Maha pengasih, maha penyayang. Pertanyaanna sebelum dibahas lebih jauh. Ibu, bapak, AA, teteh, brother, sister, peryogi teu karena kasih sayang Allah. Nabi kantos ngadawuh. Nabi pernah bersabda, laisa ahadu minkum yunzihi amaluhu. Ruas yang ngadenge hadis ieu. Moal aya nu sub surga, moal aya nu asup surga, barudak para sahabat. Moal aya nu asup surga ku amalna. Olah bahaya. Moal aya asup surga ku amalna. Sahabat ruas atuh. Ai salat, ngaji, sedekah, zakat, haji, umroh, saum Ramadan eta keur naon ya Rasul? Ai Rasul ngadawuh moal aya nu asup surga ku amalna. Wala anta ya Rasul? Wah, ditodong Nabi. Apakah termasuk engkau ya Rasul yang tidak akan masuk surga disebabkan amalmu sendiri? Wala ana, gentleman Rasul urang mati. Termasuk aku. Berarti tegede hulu, teu sombong ku ilmu, teu sombong ku sabab meunang wahyu. Kan Nabi mah mun salat istighfar, sieun dina salatna aya yuraun ria, sieun aya sahun lalai, sieun aya kusala males da jelema. Wala ana, termasuk aku. Lalu dengan apa ya Rasulullah manusia bisa masuk surga? Judul biji di dia di Muhajirin. Illa ayyataghamadani Allahu minhu bimagfiratin wa rahmatin. Hiji di riwayat lain bipadlin wa ridhain, ku karunia, ku ridho, ku ampunan jeung ku rahmat Allah. Nu jadi judul penting ieu menggapai mencapai rahmat. Ai rahmat arti sederhanana kanyaah. Mun jelema geus dipikanya ku Allah loba contona. Ibrahim diduruk ku Namrud tutung teu. Jadi mun hayang kuat diduruk sok baca surat Ibrahim. Insyaallah asak. Yusuf dikunculungkeun ka sumur, geusna jadi raja. Di mana yang jadi raja kudu dikunculungkeun ka sumur. Nabi Ayub kembali utuh. Nabi Ismail tidak jadi disembelih, betul? Nabi Yunus dicapluk lauk, hirup. Betul tuh, ayeuna Covid di lockdown.
atuh can sabarahana Nabi Ibrahim alaihissalam di lockdown aku Namrud naseuna kalem tong sieun maut mah turunan sik bade naros di dia aya moal nu moal maut ngacung tuh nah atuh sok minta doa panjang umur kumaha mun diijabah sabale endah ngadoakeun sing panjang umur sabale endah geus maot si eta we culang cileung sorangan dah yang panjang umur rek naon coba panjang umur ge ai ka dituna beuki ripuh mah ayun khairun nas ya Rasulullah siapa manusia terbaik ya Rasulullah mantola umruhu hasuna amaluhu panjang umurna tapi diimbangi ku alus amalna Rasulullah contohna teu lila mung 60 langkung tapi namina disebut keneh cik mun urang isuk maut aya keneh teu nyebut urang insyaallah silemah ngaliwat ka kuburan urang teh ngarandeg sakedeung sia waka modar hutang can dibayar koplok jadi hasan lagi rudet teh rudet maka syarat mencapai merangkai membingkai menggapai rahmat Allah mah sesuai judul ulah mencartina temanya. Tadi ayah budak ngaos duaan kori program maghrib mengaji hade eta teh dan nu menang rahmat Allah mah hiji nu sok ka masjid ngamakmurkeun masjid Allahumma ftahli abwaaba rahmatik nu kadua wa ida quri al-Qur'an lamun Quran dibacakeun rek ku budak rek ku kolot dengekeun tadi ngeunah al-mulku ngeunah nadana ngeunah tajwidna beunang budak eta teh banyak kolot teu kabita wa idza quri'al Qur'an lamun dibacakeun Qur'an pastami' dangukeun minimal ti magrib nembe ka isya teh ngilu ngaji ge ngilu ngadengenegekeun budak ngaji eta teh sarua pahalana teh pastami'u lahu la'allakum turhamun dengekeun lamun anjeun hayang meunang kanyaah ti Allah. Dari setiap huruf yang kita baca dalam Al-Quran itu 10 kebaikan. Alif lam mim itu berapa huruf? 3 huruf berarti 30 kebaik. Ya budak al-mulku di luar kepala 3 kolotna di luar kepala asup-asup tong berat-berat Ustaz lah one day one ayat di pasantren abi mah komandan kamari Pak RW kan itu pandewan ayat sapoe sa ayat 30 poe 30 ayat satahun 360 ayat target tahun dia Al-Baqarah yang artinya barudak apa insyaallah karena tadi beban-beban nu penting aya kontinuitas aya dawam. Kenapa Mekah berkah? Karena tidak berhenti orang baca Quran di situ. Maka surat nage aya Makkiyah sebagian turun di Mekah, aya Madaniyah sebagian turun di Madinah. Kenapa Madinah dan Mekah berkah? Mun bale endah muhajirin dan komplek ini ingin berkah, pertahankan maghrib mengaji. Setuju? Keun we ribut mah da budak. Kunaon anak kucing jeung anak anjing sok pasea. Geus tong dipikiran da anak-anakkeun we antepkeun. Urang mah sok mikiran nu lain pikiraneun urangan. Nya. Hiji makmurkeun masjid, 2 ulah cicing unggul di masjid teh baca Quran. Nah, ya contohnya program maghrib mengaji abdi ge di ditu ngageder we keun Pak Epi bagiana neangan dahareun mah barudak tugas didinya mah jadi generator we terus ngaji ame rahmat Allah turun la'allakum turhamun wa idza quri'al Qur'an lamun Quran terus dibaca pastami teu maca ge ngilu ngadengekeun la'allakum turhamun sok dahareun mah rezeki moal pahili matak ngaji teh sok mawa double kabin abi mah bising ti dieu nya balik ngaji rek mahanan kitu misalkan ndak encan nya aya gorowogan mobil teh teteh atohun Pak Komandan lamun abi balik teh lain melong banget da geus wawun melong leungeun teusan ngajingjing naon dan nu paling ngeunah dahar mah geus ngaji teh ngalimet leuwih capek tibatan macul ngaji mah sok kolot ajaran ngapalkeun Quran hese apal gampang poho betul jibring barho ngajina ngabring bubar poho matak mending muruhkeun urang mah barudak tapi ku sering ngadangu mah Pak jadi terbentuk araram biologis minimal mun ngimaman karena sering mendengar makmum urang jadi makmum barudak jadi imam barudak salah urang bisa menerkeun siga bieu al-mulku ngeunaheun tah dituturkeun teh ngeunaheun ieu mah bacaan Quran teh geus lecek
mun teu kulhu kul ya, mun teu kul ya kul a'udzu birabbin nas, mun teu a'udzu birabbin nas kul a'udzu birabbil falaq. Nepi ka urang teh kolot menang gelar ti barudak si Mister Kul si ayah mah pasti mun teu kul ya kulhu. Pas hiji mangsa aya program lagi begaji si ayah ngilu diuk kabagean atuh alkolam wae mah nya. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Meunang income eta masukan cenah ayah nu ngimaman teh barudak taruhan mun teu kuliah kulhu cenah harita mah diganti ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim. Dewaseun atuh bapana ganti surat nun ngarenyag atuh si ayah maca al-qalam Allahu akbar da karek apa sa ayat faqra ma tayassara minal Qur'an tong riweuh baca nu termudah nu paling gampang anu urang ikhlas macana Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Tapi jarang Yasin di para kengimaman bubar hari tage pake taraweh si ustad mah Yasin aing nya. Nah ieu dipisah-pisah mencapai rahmat Allah. Hiji makmurkan masjid. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Kalau masuk surga dengan rahmat berarti itu syaratna man amana billah wal yaumil akhir. Syarat ke masjid mah teh enteng, kudu hiji aya iman ka Allah, dua yakin ada hidup selamati, ada akhirat setelah dunia bimakna hari akhir. Maka ke masjidlah sebelum di ke masjid ka. Naon pagaweanana? Ya'muru masajid Allah. Hanya orang-orang yang beriman kepada hari akhir dan kepada Allah, hanya orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, merekalah yang memakmurkan masjid Allah. Jadi ka masjid mah kudu karena Allah guys, ulah karena oleh. Komo oleh karena jeung karena oleh-oleh mah. Tata rucingan ame tetunduh. Alus mana preman maot di masjid jeung ustad maot di saritem. Halo, jawab dalin jumahan. Alus mana preman maot di masjid jeung ustad maot di tempat perjinahan, prostitusi. Preman maot di masjid mun teu nyaho tong nyanyahoanan. Apa ibu preman maot di masjid kunaon? Maok sanyo ka setrum. Tuh teu alus oge ai niatna lain karena Allah. Maok sanyo Bu, keur pandemi hese pagawean lah kreatif we maok sanyo atuh ka setrum nya. Paingan cek Nabi moal aya asup surga jalma sanajan boga cita-cita lamun ukur ngandelkeun amalna. Tapi asup surga mah cek Nabi hiji ku rahmat Allah, dua ku karunia. Naon ai karunia? Ku neangan rezeki. Matak doa keluar di masjid naon tah? Allahumma inni as'aluka min fadlika. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Teana nu mana heula? Mun keluar nu mana heula? Lamun masuk nu mana heula? Beda jeung ka WC nya. Nah, kabeureuyan mah tara ku cucuk munding, ku tulang peda. Ka masjid mah nu katuh heula, keluar nu kenca, tapas keluar teh nu kenca. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Cek Nabi asup surga mah ku karunia ti Allah. Tong cicing wae di masjid. Faida kudiatis shalah fantasiru fil ard. Mun geus wirid, geus dikir, geus salat, sok ari ikhtiar ka ditu. Teangan rezeki nu halal tina karunia Allah nu ditebar. Paleuleuyihna bawa ka masjid. Bagja tina kanan mun di dieu aya program eta naon nu beureum teh tisu naon? Tenggo. Itu di dahar kita geus ngaji teh. Jadi tahajud ke nusok tahajud, jadi salat subuh ke nusok salat subuh, jadi takbir, jadi ruku, jadi sujud. Wa atimut ta'am. Bersedekahlah dengan makanan. Matak pamari komandan janten saktinya abdi mah nyangu di masjid teh. Santri di abdi mah aturana ngan dua, mun teu dahar di teungeulan. Tak lalintuh. Nah, ngala barokah. Tina sangunu dibikeun hasil udunan ceban pertama teh jadi ruku, jadi sujud, jadi tahajud, jadi ngaraji paingan Mekah berkah. Di Mekah mah kenceleng masjid, sok teangan sok kamu. Didoakeun sing haji sing umroh amin. Buktikeun teangan di masjid
Mekah Mukarramah, Madinah Al Munawwarah aya kain selain masjid teu? Di ditu mah geus cik lain geus pek weh lain cik nu aya ge urang mun balik di masjid teh dibarere ku orang ditu teh tasbih, cane, kopi Arab, kohwah. Terus kan budaya Arab jeung budaya Sunda mah beda Pak. Mun budaya Sunda mah Ustaz kacabak gado pasti nakis. Naon sia nyaho gado. Orang Arab mah justru asa dihormat lamun dicabak jangotna, dicabak gadona. Asal wani we. Ku saya dites balik salat subuh dipapai orang Arab. Min aina anta Syekh? Min Indonesia. Mabruk haji. Langsung tasbihna dibikeun, kopeana dilaan. Matak pagawean teh tara balanya abdi mah geus salat kitu we. Hiji mangsa dengar cadas saya nu masang kuda-kuda aing orang pasar baru cenah. Dangdanana juga Arab. Nya. Berkah karena geus pek we. Tak urang leuletikan we atuh. Ibu-ibu nyangu sekali waktu mah hayang katuang ku ahli masjid program maghrib mengaji bagi dahareun wa atimut ta'am tadkhulul jannata bisalam. Nu sering sedekah dengan makanan komo ka ahli ibadah akan masuk surga dengan selamat. Berarti nyaahan eta jelema. Allahumma inni as'aluka min fadlik bati tina yakin mun geus salat sok kaluar tangan rezeki. Leuwihna zakat infak sedekahna tong poho bagi-bagi. Mantak dakwah abdi mah di jalanan lain ku Quran lain ku hadis moal artieun kudahareun. Tamun penting ieu misalkeun aya brownies misalkeun ieu mah contohnya. Ku abi teh di keuretan na mobil teh kubun bojo teh awurkeun di stopan. Eta teh aduh ngabarela barudak teh di bale endah mah geus arapaleun. Pokona teh daerah dieu mah ku aing dodetna ge anjing. Kayak anjing da barudak jalanan mah kitu sifatna kitu karakter. Anjing keur budak jalanan mah teu kasar. Anjing teh koma mun goblok titik. Bere dahareun teh ngaraku dulu ratu. Nya ge browniesna geus jiga oncom. Dalila teuingna mobilna. Maranehna ngelem. Kunaon ngelem? Teu kabeuli oke jelly drink. Penuna rasa lapar, dibere konsumsi leuwih di masjid. Tah, di muhajirin bu eta teh. Jadi getih, jadi daging, jadi darah, jadi hidayah. Entak sing ikhlas. Da kabeh ge butuh kanya Allah. Malah hadisna mun urang nyaahan ka makhluk bumi, ke Allah mika nyaah ku makhluk langit ka urang nu sok nyaahan. Mantak Islam rahmatan lil alamin. Mantak saya mah sok aneh ningali Islam pasea, debat. Ai Rasulna riweuh teu? Cik jawab, Rasulna rudet teu? Rasulna ruwet teu? Rasulna ribet teu? Henteu. Nah atuh umatna ni rarudet. Wa ma arsalnaka mir rasulin illa rahmatan lil alamin. Tidak aku utus engkau Muhammad kecuali untuk menjadi penyayang. Nyaah kanu ngewa berat eta. Deudeuh kanu geuleuh berat eta. Asih kanu dengki nanjak eta. Loba mere kanu koret berat eta. Matak moal asup surga jelema ku amalna cek Rasul teh. Ayeuna hancur amal teh atuh. Kadang karena campur pencitraan. Karena minyak goreng keur mahalnya bunya. Tenang, isukan dibagi. Aya 10 ton minyak goreng dibagi oleh satu ormas insyaallah. Jika nama diborong ku eta. Nya. Berat kaayaan teh can ku Covid. Kamari ustaz seueur nu Covid. Kosong piduiteun. Eueuh nu ngondang. Jumaatan teu meunang. Dipositifkan we wabah waktunya benar-benar beribadah. Jaga wudu usum virus ameh menangkannya hati Allah. Pertanyaan ai wudu parentah saha? Geus beres ku wudu ge virus mah asa yakin we ai ku prokes nu ieu alus eta ge ikhtiar. Eungap-eungap ge dipake maskernya sok. Mentas mah culang cileung ame teu katabrak ku virus pake. Tapi jangan lupa prokes Islam, prokes Rasul, prokes Allah, zikir, wirid dan doa. A'udzubika kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung kepadamu ya Allah dari kejahatan seluruh makhluk. Ai virus nu saha?
Corona usaha ku doa asup WC ge beres ieu mah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Tingali artina jero aku berlindung kepada Allah dari baksil-baksil, virus-virus, penyakit-penyakit. Naon deui tah? Kuman-kuman. Lobana tafsirna teh asal yakin teu. Da urang mah bibir rame, hate jempe otak pere kana gawe terangke, kalakuan jiga bangke, dicape gawe teu kapake diteke. Sok bermasker eta ikhtiar hade malah harus, tapi jangan lupakan masker batin, zikir, wirid dan doa. Cuci tangan nepi kalecet tah ku alkohol. Cuci tangan sebelum makan baheula, anu mah cuci tangan we terus daharna jarang. Suku jeblog, poho di kumah. Cuci tangannya dengan apa? Dengan sedekah. Sedaqatun tanpa ulbala. Ibu, kalau dikasih pilihan mau cuci darah, mau sedekah, nggak selesai. Alhamdulillah saksi hirup pun bojo ikut 2 tahun ulang tahun tayana si Covid teh ulang tahun geus 2 tahun ya. Barokah upi umrik. Semoga yang suka jualan PCR, antigen, ya, dan pencegahan sing berkah. Barokah upi umrik 2 tahun pak wabah teu beunang dengan izin Allah, lain ujub ria takabur. Nu tadi teh wudu. Sebelum diwudu, Bu, ingin cantiknya dari dalam, Bu? Inum mudakna. Wudu, oh gawe nginum mudak. Caang gerasok. Minimal maot keur boga Mang Odet tingali pupusna. Tuh disebut keneh we geus aya sabulan langkung ge. Pupusna geus wudu, geus salat di masjid, keren teh. Kebiasaan, guys. Tidak akan masuk surga seorang hamba karena amalnya disebabkan amalnya mungkin dicampur ria. OTW Bale Endah Muhajirin ikut kajian Ustad ojo lali yo. Jangan ping aku karena aku di rakaat kedua edan keur salat jeung statusmu hangus, tergerus gara-gara amalmu modus tidak tulus, sehingga amalmu terberangus oleh kemodosanmu. Yuraun ria. Mentak cek Nabi, moal bisa amal ngasupkeun ka surga lamun amalna teu dumasar kana hiji kanyaah ti Allah, 2 teu dimodalan ku karunia ti Allah, wa ma taufik illa billah. Maka syarat menang rahmat mah hiji atiullaha wa atiur rasul ulaika sayarhamuhullah la'allakum turhamun. Ingin dapat kasih sayang Allah, ingin taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul supaya engkau termasuk orang-orang yang mendapatkan rahmat Allah. Ai Allah nitah pasaya teu? Allah nitah ribut teu? Allah nitah rudet teu? Allah nitah ruwet teu? Ala bidzikrillah tatmainul qulub. Tenang, ingat aku hati jadi tenang. Berarti mun hate keur tegang, loba kahariwang, resah gelisah gundah gulana eta teh geus jawabanna Quran mah sederhana, keur jauh ti Allah geus. Da mun inget ka Allah mah tenang. Tak doakeun nya nu boga hutang sing lalunas. Ta eta nu nyababkeun teh teu lunas-lunas. Ya. Allah teu nyarek ngahutang asal dibayar, tapi kan kalau selama di sana urang jadi tegang. Jadi sieuna lain ku akhir zaman, ku akhir bulan. Ya. Jadi syarat asup surga teh naon tadi? Hiji kudu aya rahmat, 2 kudu aya karunia, 3 ku magfirah. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Hayang asup surga udah giru kana panggero, kejar ampunan Allah, tong loba maksiat. Bagaimana Ustaz solusinya supaya tidak banyak maksiat? Loba maca Quran, balik deui ka dinya. Mun jelema keur maca Quran eta otomatis keur teu maksiat. Nu simpel-simpel we. Loba ka masjid, loba ngariung di majelis taklim, loba ngadengekeun hal-hal nu menenangkan hati. Ibu resah selama wabah, saya paham. Ibu gabut, mager karena lockdown. Walaupun keadaan lockdown, iman tong down.
kegiatan jika kieu tong breakdown, indahkan prokes. Walaupun keadaan lockdown, iman tong down, kegiatan tong breakdown, pikiran tong sudon. Ke lompatna kana oskadon yang cari down. Efeknya smackdown. Ngape cooling down, jalani dengan slow down. Menurut para ahli, tempat ibadah itu virus mati. Ini para keibadah tak makmurkan masjid. Muntah ka Allah reka mana deui coba. Setuju tidak? Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Moal aya kejadian kan salat maka hareup teu papelong-pelong kieu meureun. Ya, sok tetap. Da maot mah turunan. Punten abdi diajar kanu naon nu kaciri ku abdi. Kunaon nu gelo teu beunang ku babah. Karena disiplin Pak, hiji teu loba pikiran si eta mah, dua jaga jarak jeung sasaha sok tingalikeun. Tak sehat we, nya urang minimal nu normal jaga jarak jeung maksiat. Cuci tangan dengan sedekah, bermasker dengan dikir wirid dan doa, nyalse geura hirup. Cenah maot nyangatkeun ya Allah asa dihampura dosa. Ibu gering lain ku Covid, loba ningali nu teu perlu ditingali, loba ngadenge nu teu perlu didengekeun. Contoh, beres ikatan cinta, pindah ka layangan putus. Jeung sikinan teh dulur lain tapi ngilu ngewa ka si Lydia, peda dibawa init ka Kapadokia ku si Aris. Wawuh henteu. Loba lalajo sinetron resikona ningali salaki poe. Da si Reza Rahadian mah ganteng. Si Adebaran mah ganteng. Terus naon mangpaatna coba pikiran. Salaki telat balik nyalik sik ibu mah. Nyen status na Facebook kemana ai salaki ngesarepeun imah dicarekan ayah di mana dengan siapa harudat. Mentak di Bandung mah loba kafe nyayogian salaki nu haroyang balik teh. Di baeudan wae ku pamajikanana. Ibu mah rek ngaji dangdan ai salaki terapang dangdankeun eta we daster nu bau kompor nu gambar ganas gambar wayang nu geus awok-awokan kelekna ditingali 10 meter teh jiga ngelek hayam da bulu kelekna rambos-bos tara dicukuran pokna teh tara dimodalan ustad ku salaki buuk jiga Gajah Mada geus dianggir teh ngajenuh rek salaki kabita kumaha ayeuna sakola keur teu asup usum ka kelas teu usum asup ka kelas lebar seragam menang meuli pake ku ibu seragam budak ame salaki teh semangat balik teh nah Kang burang keneh di mae budak SMA alah keren semangat geura loba pipanyakiteun teh matak nu diperlukeun dina kahirupan naon hiji rahmat sesuai tema malam ini, 2 karunia rizki yang sudah tertakar tidak akan tertukar, 3 ampunan, nuka 4 ridho. Maka ada kelompok radhiyallahu anhum wa radu'an, para sahabat malah digeroge mun bisa mangke ku ayat nu ieu mun maot teh ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ridho teh diatur ku Allah, ridho kene diatur ku Covid dah. Ku Covid mah ibu dititah nutup banget orat ditah dicadar misalkeun Al-Ahzab 59 da sugan ngagugu ayeuna mah ku wabah mah kabeh lalaki nage dicaladar dititah wudu mah mumul ku Covid mah racin atuh padahal tanggung geus jeung leungeun jeung meungeut jeung mulut jeung sirah jeung ceuli jeung suku leuwih aman. Ini cara Allah lembut. Ibu titah nutup aurat hesena pas delta keur macikeuh langsung marake APD juga astronot hareudak. Bukan di situ persoalanna. Kunaon ieu? Leuwih sieun ku Allah, leuwih sieun ku nu aya. Tapi nu bahayana mun ka bawa maut jadi musyrik ieu. Maka hayang menang rahmat Allah, atiullah wa atiur rasul cek ayatna lain hadis eta mah. Diajar taat ke Allah, nu paham aturan-aturan Allah, Rasul ikuti Rasulullah. Buruhna la'allakum turhamun. Ustaz meureun kan kudu aya syariat. Karena pernah saya menerangkan bab yang sama seperti malam ini. Ustaz, kunaon asup surga teh? Ku rahmat, ku karunia.
alhamdulillah cenah abdi nu bakal asup surga manaha di payunan parahmat di penggeran bu kurnia dan rahmat kurnia nu eta teh. Tapi bekerjalah beramalah bagaimana dengan amal itu melahirkan rahmat karunia ampunan dan ridho. Apa bentuknya Ustad? Diterangkeun. Jadi mun nyangu mah otomatis jeung isi kanana. Mun hayang rahmat kudu diudag naon amal nu jadi pi rahmateun, naon amal nu jadi pi magfiroheun, naon amal nu jadi pi karuniaeun, naon amal nu jadi pi ridhoeun. Maka raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Sok cicing dina sunnah ameh nyusun ameh ngeunah mernah sakinah mawadah warohmah tumaninah aslina ngeunah sehat ya. Manawi ieu muhajirin teh tempat orang-orang berhijrah ti mamana diriungkeun ku Allah di dieu. Sok ulah sampai masjid urang jiga pasaran paheula-heula udunan pas nyieuna pak embung-embung geus kan pasaran gitu. PDKM bagja tina kanan jamaahna meuni pinuh kieu ngan hiji para jamaah punten urang teh can boga pasaran dilelang lah ku Pak RW teh bae ti abi beusina cek Pak RW teh cek nu boga material di hareup ti abi papana cek orang Cigonewah ke kaena mah meuli nu kiloan lah udah kaet keur pasaran kaligrafina ku abdi opat poe tak kompakna orang muhajirin jadi pasaran dibawa ke tengah ngariung deui we jiga kieu. Hatur nuhun ka sadaya pihak nu tos ngarojong karena kepentingan urang sadayana bilih anu maot kan raos anu mah tos gaduh pasaran. Ieu mah penghargaan ti DKM nya kamari saha nu pangseueurna udunan cek Pak RW teh mangga bilih bade launching pasti ngabiri giding. Ieu masjid yakin matak nepi ka alus kieu ge bae kentengna ti saya ada swadaya karpetna ti anak korsina wah hade ieu. Tapi Allahu Akbar Allahu Akbar pemain anger we eta pemain jadi teh geuningan subuh ngan dua jajar dua dijajar-jajar bari pemain lama unggul tadi kan nu adan si bapak kudu budak ngora nu adan teh iya dong komo subuh mah kudu nu seger adan teh nu pik abis saeun ieu mah sok subuh jaba oream jaba digeruan punten Pak wabdi pecutan barudak sian adan subuh urut pemain band vokalis masjid teh atuh Yuki pas bandnya Reinain Boa atunya nurut pemain baheula gogorowokan teh jelas eta mah cina jadi muazin vokalis masjid mata aya grup band di masjid di abdi mah ieu mah adan subuh Allahu Akbar 2 menit eueuh da eungap meureun Allah spikun usomad pinuh masjid teh gunung ngontrog da adana salah cik budak ngora atuh guys tong magrib manggaji wae subuh berjamaah mun teu covid mah da abi nguliling jeung barudak motor banyaran mah kapapai lah subuh berjamaah bersama biker subuhan sok ramekeun deui karena hebat berkah satu daerah kalau tempat ibadahnya sudah makmur. Lihat Mekah dulunya gersang kering kerontang hese cai hese segala rupa ayeuna mah meuni curcor walau diberkahkeun we badatun thayyibatun teh karena dipake naon dipake ngaji dipake salat dipake babagi di mana eta ustaz rumusna innalladzina yasluna kitaballah suratil 528 Fatir saestuna jelema nu teu eureun maca kitab Allah saya ikut mendukung program magrib mengaji ame teu eureun barudak maca Quran komo jeung kolot nama wa aqamus shalah berjamaah tepat waktu di masjid eta keren afdhalul a'mal eta kadituna didoakeun sing laloba rizkina sing balarekah ame naon ame minang nyangu di masjid. Konsep menyatukan umat itu sudah ketemu Ustaz. Kumaha Ustaz menyatukan umat? Da urang orang Sunda, Cinanya ratu we. Da ngumpulkeun japati ge ku jagong. Matak abdi mah di masjid nyangu. Aya dapuran mewah masjid teh. Gasna tara kosong. Endog-endog wae mah jeung Indomie sayogi. Naon? Bising anu safar kalaparan, sales nu ngitung bon, bising can menang duit ka hayang dahar sok gratis teu eueuh nu miskin gara-gara babagi eueuh nu malarat gara-gara sedekah aslina stres duit loba pangabutuh eueuh aslina maka Mekah berkah kenapa
ada 3 amalan besar: ngaji, sholat, sedekah. Tingali suratna 3528 fatir candi ayat 30 sempurna cek Allah teh. Kusempurnakan pahalamu, kecukupan karuniamu, kulipat gandakan pahala ibadahmu, kukelompokkan kalian kepada orang yang bersyukur. Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah, mengeluarkan sebagian rezeki dari apa yang Allah titipkan terang-terangan atau sembunyi-sembunyi. Apa jaminannya? Yarjuna tijaratan lan tabur, eta jelema moal bangkrut aslina. Kaduung mangi hayatna telat mun ti baheula urang geus berkah. Bu, halo barudak tong garaneng. Bu, upami di pasihan pilihan, Pak, hoyong beunghar hoyong berkah. Geus eta geus sepaket eta mah nu berkah mah pasti beunghar. Tapi mun beunghar cantang tu berkah. Naon contohna Ustad? Fir'aun, Qarun, Sa'labah, Syadad, Hamam, Abu Jahal, Abu Lahab, Tutankhamun, eta tokoh nu baleunghar nu aya na Al-Qur'an. Tapi berkah teu? Teu geunaheun maotna ge Fir'aun apa maotna? Wareg teu nginum. Si laut diuyup. Terus kelemahan Fir'aun teh kakoreh ayeuna mah. Fir'aun mah sabadag-badagna ngaku raja, ngaku Tuhan harita di mangsana. Ternyata sieuna teh ku hal-hal nu leutik. Fir'aun sieuna ku sacik ku orok. Musuh Fir'aun mah orok, matak tiap orok nu lahir dipencitannya. Berarti nyalina leutik ku orok wae sieun. 2, nah Musa salamet karena digabruk ku istrina Asiyah. Nah Musa teh dipencit, berarti Fir'aun sieun ku tak mun orang disieun istri rada curiga ya. Aya darah Fir'aunan. Nu katilu teu bisa ngojay. Oh, Fir'aun bisa ngojay mah. Ya. Matak dihinakeun ku Allah. Wah, mun Namrud mah kureungit kan. Tong gede hulu lah bising teh asup helm. Manawi di dieu berkah pisan ieu muhajirin sakieu agrengna tohagana. Halus ieu teh di iklan wae rame kieu. Aya mah silih hargaan we lah. Nya keur usum kieu mah pada mafhum meureun. Tapi abi boga dongeng Pak Komandan. Bae nya. Wantun galeuh teu wantun lageuleuh. Tiran da koneng gede, pikiran geus galede. Ame teu tunduh kudu ngadongeng. Jadi kejadian poe ieu mah caritana teh kieu jiga dongeng ieu. Ku wabah mah ustad ge parah. Loba istrina nu minta cerai gara-gara ustad penghasilanna teu jelas. Kabupaten muncul data 9.000 ibu-ibu ngabring ka KUA gugat cerai suaminya gara-gara virus dapur teu ngebul, gara-gara wabah loba nu PHK. Dibahas ku para kasepuhan, ku para inohong, kumaha ustad episodusina loba ibu-ibu ngajukeun cerai gara-gara ke dapur teu ngebul ye. Saya mah ngajawabna sederhana, kunaon ieu cerai? Ku sabab dapur teu ngebul. Terus nabat minta cerai rek ganti salaki, sarua salaki batur ge keur nganggur. Nya, mun kira-kira ku dapur teu ngebul disebabkeun virus ibu cerai, geus ayeuna mah kahareup nyieun imah tong aya dapuran. Gopud we curang teh meter udat resah. Loba ustad nu covid kosong pi duiteun tah. Akhirna naon? Keun we da dongeng. Udah kayang jajan, income eueuh, pamajikan bangkenu, kebayang teu rupekna rudetna. Ena si ustad ijtihad. Ah, ieu mah ikhtiar da darurat meureun. Rek neangan domba we. Abus ka kandang batur, udah darurat, pencit we domba teh dipencit Komandan. Ngan ari ustad mah saperluna apiknya ame teu leubat teuing dosa teh dicokot teh kulitna we. Dagingna mah golerkeun. Warga resah, goblok ieu bangsat cenah. Pengen dibawa KB kado disesakeun dagingna, ukur dibawa kulitna, ame teh cair, jual ka tukang jaket kulit, da butuh sakitu keperluan harita. Terus si eta teh susah nanti nulis pesan di bawah daging teh tong resah tong gelisah memang urang nu nyokotna bismillahirrahmanirrahim sok we daging nama dalahar hambura dicokot kulitna hungkul. Nanya ka DKM na cerdas. Ka DKM ieu kumaha nu mok doma tapi ninggalkeun surat status dagingna kumaha cik baca suratna bismillahirrahmanirrahim kawarga hampura
ya domana dipaok ngan kulit naungku daging nama wepek we merek kalem we da mencit nage make bismillah cek pada KM simpel teh ngajawabna sing percaya we ka bangsat sakitu we ti pusat mah nya kitu hese ngagamarkeun teh nya kan mencit nage make bismillah jadi kumaha pada KM sing percaya we ka bangsat nya aya dongeng deui. Duh, Ustaz Epi balik endah siap tanggal sabaraha poe Ahad saat geus tong dahar di panitia cantang tuh disuguhan curang sada deket usah nyimpang ka restoran abdi tah aya rencongnya nyimpang mun bieu mah ti laksana balik ngaji di soreang dahar heula dilaksana sad abdi hoyong ngajamu cenah aduh gayanya geus ustaz ngaji langsung luncat teh ka imam abdi selila yang banginjeng ustad teh nya hayang ikram cenah sugan teh ikram teh aya manehna teh datang we urang teh meureun ti beurang ikhtiar si eta teh tah hayang jamu urang teh pada keur covid kieu atuh pandemi ekonomi sulit teh si eta ikhtiar hayang ngahargaan ustad ulin ka kebon yangan suung alhamdulillah mangih tamang dikenyatkan ayah domaan jadi masalah hukum ya dudut teh da suung teu manggih ya tamang aya domaan pencit teh domana teh rek nyuguhan si ustad singkat cerita ieu doma ti mana cek pamajikan geus tong ganeng rek ngajamu guru waduh mah boga bumbu ya cenah urut kurban ngamari capohon mangga mah bumbu gulai aman cairna di sumur aya oke geus singkat cerita si ustad balik ngaji linggih ka jelema eta babaturanna heubeul ngondang dititah tuang si ustad kan apik jelemanana nanya maneh mewah kieu euy ngajamu urang ku doma ti mana ieu teh deg-deg we dicaritakeun asbabul kurunyung eta doma teh sad hayang ngahormat ustad ngan keur kieu kaayaan jadi ti beurang teh neangan suung teu manggi ngan mangi tamang aya domaan goblok curang teh haram atuh teh tapi geus kagok diuk ieu teh ieu caina ti mana caina mah ti sumur abdi murni bumbuna pun bojo gaduh stok tilas kurban ngamari geus daging mah ana mah moal caina we aduh maklum ka ustad hormat atuh teu disiuk ka si gule teh diangkat jeung pancina Pak RW ai gejlik teh dagingna lagrag cek ustad eta lagragna dihajat teu teu haram teu dihaja mah loba nu kitu ayeuna teh jika orang pernah ceramah mantak ceramah teh nya tong ngajilat karena ingin dilihat tong ngagonggong karena ingin ditolong tong ngagigit karena ingin dikasih duit ripuh teteh hiji mangsa diondang atuh ku nu beunghar di hiji lemur wah atuh ceramahna ge di tengah balong atuh make lampu sorot teh aya nu ngondangna nu pangaruh mah urang ge atuh nya mung ele ceramah teh ngejos sampai ngabahas anjing teh haram curang teh wah tarik ke pokona mah ternyata nu ngondangna teh resep anjing kasorot ku lampu di juru teh aya anjing warnana coklat anjing teh haram kecuali anjing coklat dikecualikeun seueur menang amplop jadi ieu teh rahmat teh naon ieu teh kanya ti Allah mah moal bisa dibeli ku materi tapi dibeli ku keikhlasan dasarna paham inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin bae maot ge asa aya ridho Allah we maka Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah Allahumma inni as'aluka bi husnil khotimah ikhtiar mah geus perbuatan rizki kejutan hanya doa yang merubah takdir batak saur Nabi moal aya nu asup surga dilantarankeun amalna kecuali ku opat hal hiji ridho dua rahmat tilu karunia opat ampunan udah gue nu opat eta kumaha ustad perbandinganana aya hiji hadis sahih absus salam tebarkan salam
tong boga musuh bae batur ngamusuhan mah ngan urang teu boga niat boga ai ka nabi aya nu ngamusuhan tapi kan nabi mah teu saruana mun aya nu gelo nanya jawab tong Pak mun aya nu gelo nanya jawab tong entong atuh ke nu gelona jadi duaan ngobrol nabi teh loba nu mika ngewa diciduan ditumpukan tai onta dibales teh padahal bodyguardna ge Jibril atuh mun niat mah tapi kan rahmatan lil alamin sal sewe nabi nya aina mutahabuna bi ruhillah mana nu baheula ngariung papisah dasarna ruh kami kanyaah kami Islam teh agama nu nyalametkeun cicing tong parasea maka absus salam tebarkan salam wa atimut ta'am bersedekahlah dengan makanan wasilul arham sok silaturahmi mun hirup hayang sukses tong ngandalkeun askes jeung BPJS loba HS kana tiis 3S stres mun hirup hayang sukses buka akses lobaan CS gawe progres loba nu protes proses insyaallah sukses man ahabba ayyumsatallahu fi rizqihi wa yunsalahu fi atharihi fa yasir rahimah sok silaturahmi karasa Pak RW ti topi nepi ka kaos kaki mun rek ngaji teu kudu meuli kabeh samerek-merek jajakaloh heron kasiro ku silaturahmi dahar teu mayar jika bieu dilaksana entong ustad kaos jeung saha wae nah bisa kitu beungeut pikarunyaeun bener nabi mah tarawadul karasa hikmahna teh masyaallah absus salam wa atimu ta'am wasilul arham tangke bubaran ti dieu niatkeun bising jadi malam ini malam terakhir bagi kita waruduh heula rek bobo niatan hudang peuting berat ustad tahajud teh sok doana ya tuturkeun ame hampang tahajudna Allahumma maksakeun nya kudu maksakeun berat mah tuh aya dua redaksi Allahumma ngahajakeun niatan rek sarete wudu heula ya Allah gugahkeun ke wengi bising jadi wengi terakhir minimal ngasaan salat wengi wa minal laili tadi dibaca wa minal laili fatahajjad bihi jadi ibadah lemburan tambahan maqamam mahmuda teu sakamar ge sakelas jeung nabi teh nu sok tahajud mah tadkhulul jannata bisalam wasallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam jaminana ku opat amanu tadi absus salam wa atimu ta'am wasilul arham wasallu bil laili wan nasu niyam teh ujung hadisna teh tadkhulul jannata bisalam jadi kudu tuntas seperti aya hadis hiji deui man shalla bardain dakhalal jannah sing saha nu migawe dua salat nu tiris dijamin asup surga naon dua salat nu tiris tingali tafsirna mun beurang nu tiris teh waktu asar mun peuting nu tiris teh waktu subuh dibere fadilah yaztami'una malaikatun berkumpul dua rombongan malaikat penjaga malam sipluh penjaga siang ngumpul di dua waktu nu jaga wengi wihna subuh nu jaga siang wihna asar tukaran catatan tina hasil pergantian tugas jaga karena ada pertanyaan kaifa taroknahum ibadi sedang apa kau tinggalkan hambaku waktu subuh sedang apa kau datangi hambaku waktu asar jawabannya tergantung sikap orang di dua waktu eta maka sholat tepat waktu adalah jawabinannya mun urang pas subuh aya di masjid muhajirin cek malaikat nu ditanya ka Allah kaifa taroknahum ibadi kenaon ta Pak RW pada KM teh ditinggalkeun ku anjeun teh wahai malaikat kai taroknahum wa hum yushollun abdi angkat cenah keur salat cek nu datang asar abdi sumping ge keur salat afdalu a'mal ai urangna keur lalajos sinetron mah taroknahum wa hum sinetron pas urang datang asar keur mengbal wa tainahum wa hum mengbalun keur mengbal cenah ya Allah catatan teh tergantung sikap urang maka barudak ka masjid lamun judulna hayang menang rahmat Allah dibere tah mapna Google mapna ka masjid silaturahmi sing nyaah kanu ngewa sing deudeuh kanu geuleuh sing asih kanu dengki sing loba mere kanu koret eta teh nabi banget ngan berat ustad ai melak pare masuk dia dijukut abdi nyieun hade masuk aya nu nganilai butut resiko ka nabi wae aya nu ngewaeun emang jadi ustad epi ngeunah bu teu saeutik nu ngewaeun make cek si ibu mah tadi Bu RW ustad dulu mah pakai kupluk bu
saya sakit hati kalau pakai goblok. Mun rek ngaji teh kemana tukang pila sebenarnya. Ganti ku topi disebut tiga artis, make kopiah disebut palurah, make gamis nu paling nyeri hati mah kemana budak penaik memakai baju pamajikan. Jadi aya wae nu nganilai mah. Maka jangan ingin dinilai, yang penting bernilai. Setuju? Da target urang mah balik ke Allah masing-masing eta ge. Maka ibu tong nyeri hateannya mun aya tetangga ditanya teu ngalieur geus we sing cerdas meureun keur dikunci setang meureun matak teu bisa ngalieur geus beres harita keneh. Mun aya tetangga diajak kajian di Muhajirin, ku hayu ngaos kado nyinyir geus bae da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Ulah saruana. Mun itu maledog ku batu, kurang baledog ku kembang. Tapi jengpotna ame leuwih bengep. Da urang mah dendam wae atuh. Ibu mah jiga keheul ka salaki ngadoa na tahajud. Ya Allah, suamiku ya Allah teu jelas balikna. Teu jelas mere nafkahna ya Allah. Abi terang tapi rudet ya Allah. Kalau memang dia masih baik untukku ya Rabb, suamiku itu tetapkan dia denganku. Tapi kalau sudah tidak baik untukku, tetapkan dia di sisimu. Mau teu salakina teh. Si ibu mah bahaya doa-doana euy. Ya jadi entong rudat lah hayang menang rahmat Allah. Penutup ayat hadis nuhis. Rasul menceritakan seorang wanita Yahudi, tapi bukan di masanya. Pelacur statusnya, pelacur. Keuleuhnya ngadengen lagi pelacur. Tapi aya rahmat, aya kanyaah saeutikna hatena ningali anjing nu kehausan. Ieu mengejar rahmat Allah. Dia profesinya pelacur bu, tapi ningali anjing nu ngaletakan taneuh garing berarti haus, dia paham. Dia buka slopnya, dia cidukan ke air yang dekat di situ, lalu diminumkan ke air itu, ke anjing itu. Ujungnya apa? Dia dapat rahmat Allah, diampuni dosa. Ghafurur Rahim. Ku hiji pagawean nu leutik tapi ikhlas. Pelacur loh bu. Ieu hadis diterangkeun di ditu. Di tempat nukar itu diterangkan supaya tarobat gitu eta mah bu balik pengajian nareangan anjing naon atuh sia teh plagiat lain anjingna di urang mah anjing bunghak kaikhlasan migawe amal. Nah maka panutup wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Hayang menang surga Allah teu bisa mun ikhlas dina hate, ikhlas paham, sabar paham, syukur paham. Artinya wajib ngaji supaya paham naon maksud ku Nabi, karena yang paling paham ayat-ayat Allah itu Rasulullah. Maka atiullaha wa atiur rasul ulaika sayarhamuhullah la'allakum turhamun. Dina ayatna teh hayang rahmat Allah mah mun pengajuan judulna penting ieu geus tuturkeun Allah, tuturkeun Rasul, ke efek sampingna engkau menang rahmat Allah kagolongkeun nu dipikanyaah ku Allah. Kul in kuntum tuhibunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Hayang menang cinta Allah, cintai orang-orang yang dicintai Allah. Nanti Allah ampuni, Allah cintai kamu karena mengikuti orang-orang yang dicintainya. Doana Ustad, hok abdi sakali, sadayana sakali. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba may yuhibbuk wa amalal ladzi yuballighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli. Ya Allah, kami memohon kepadamu cintamu, dan kami memohon kepadamu cintakan rasa cinta kami kepada orang-orang yang mendapatkan cintamu karena mereka mencintaimu. Ya Allah, cintakan rasa cintaku hanya kepadamu melebihi cintaku kepada diriku sendiri dan keluargaku. Ya Allah, tunjukkan kepadaku amalan-amalan yang dengannya aku mendapatkan cintamu. Gitu eta doa Nabi. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wa ma la yuballighuni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli. Tadi MC rada nyelap.
sebentar lagi tanggal 14 Februari aya adat nu lain datang ti urang ngaranna Valentine Days. Hati-hati ya. Man tasyabaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa mengikuti tata cara satu kaum, maka urang aku Islam tapi sok tuturut munding ka belah ditu ku Allah digolongkeun jadi orang ditu. Valentine mah hari kasih sayang mah setiap detik jika indungnya ka urang teu eureun-eureun doana, tidak kering bibirnya, selalu mendoakan anaknya walaupun jauh. Kita kabdi mah geus nyiapkeun meme Ustad keur tanggal 14 gambar doma keur modal. Besok Valentine ini coklat untukmu. Jadi tai doma coklatnya tanya. Serudet hancur urang tauhid. Kayak aya Halloween. Wah, nu riweuh teh orang Islam teh. Valentine mah KBG sepakat lain ti urang datangna mun kasih sayangna satahun sekali di luar eta kasih sayang berarti efekna saya pemain lapangan mun hari Valentine dirayakeun komo jatuhna malam minggu abi imah di deket gunung tempat camping ora eta pak isukna pabalatak kondom itu ieu awas loba budak urang nu menebak lalu terjebak tersiksa karena terpaksa lalu dapat apa. Nah ini Allahumma inni a'udzubika min mudilatil fitnah. Nyaah nu sabenerna mah nyaah Rasulullah, nyaah urang ka Allah, nyaah urang ka Rasul. Maka rindu kami padamu ya Rasul. Rindu tiada terperi berabad jarak darimu ya Rasul. Apa bentuk sayang Rasul kepada kita? Rasul can hadir, umatna can aya. Rasul mah geus mikiran urang. Tanya ku Jibril, apa yang menyebabkan kamu seperti bersedih wahai Khalilullah, wahai kekasih Allah? Ummati sida mun urang teu mendambakan rahmat Allah yang dititipkan kepada kekasihnya Rasulullah. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya, doanya sudah. Jadi semoga kita yang ada di sini mendapat cinta Allah. Harapan untuk semua, semoga yang sakit cepat sembuh, amin. Apapun penyebab rasa sakit dan penyakitnya, semoga pandemi cepat berakhir, amin. Virus cepat berlalu, wabah cepat pulang, corona cepat diangkat, covid cepat pergi. Allahumma rabban nas adibil ba'sya isfi anta syafi la shifa ila shifauka shifa la yughadiru saqama a'udzubika lillahi la tammati min syarri ma khalaq la basya tahurun insyaallah hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah, jauhkan kami dari fitnah keadaan yang menimpa kami, yang kemudian kami menjadi tidak khusyuk dalam mendekatimu. Ya Allah, hanya Engkau yang bisa menentukan semuanya. Rabbana ighfir lana, ya Allah ampuni kami, warhamna, rahmati kami, sayangi kami, wa taqabbal minna, terima sekecil apapun pengabdian kami di jalanmu, wa najina minan nar, jauhkan kami dari api neraka, wa adkhilnal jannah, masukkan kami ke dalam surga, wa aslih lana sya'nana kullah, maslahatkan seluruh urusan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ditutup ku pantun kaci situ meuli kopiah sakitu WA. Aya tomat aya peuteuy tamat euy. Kaseke panjang kaseke pondok pa amprokna di Cisitu ceramah marek panjang rek pondok anger amplopna mah ngan sakitu. Meuli putu kaci saat di jalan panggil jeung si mamah sakitu we ti pusat mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.